Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata cara sholat jenazah atau nyolatan mayit. Hiji, niat. Misalkan anu maot teh istri dewasa, maka niatna usolli fardol kifayati ala hadhil mayyitati arba'a takbiratim mustaqbilal kiblati ada ma'mumal lillahi ta'ala. Eta pamijanten makmum, pamijanten imam kantun ngarobih ieu adaan imamal lillahi ta'ala. Teras takbir, bari dina hate niat, dina biwir takbir, dina hate niat abi nyolatan ieu mayit istri anu bin anu opat takbiran mayun ka kiblat janten makmum fardu kifayah karena Allah Ta'ala. Beres niat dina hate takbir beres. Santos takbir kahiji teras ngaos Al-Fatihah. Santos ngaos Al-Fatihah teras ngaos teras takbir deui kadua. Santos takbir kadua teras ngaos sholawat Ibrahim. Ieu sholawatna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Beres ngaos sholawat teras takbir katilu. Santos takbir katilu teras ngaos doa ieu Allahumma gfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha wa'afiha wa'fu anha. Dugi kadinya anu ponok mah pami anu panjang kantun namihan ieu diteraskeun wa akrim nuzulaha wa wasi madkhalaha wagsilha bil ma'i wassalji wal barad wa naqiha minal khotoya kama yunaqqas saubul abyadu minad danas wa abdilha daron khairam min dariha wa ahlan khairam min ahliha wa zawjan khairam min zawjiha wa qiha fitnatal qabri wa adzaban nar. Dugi kadinya anu panjang mah pami istri mah ha tungtungna, pami pamagat mah hu, pami istri duaan huma, pami pamagat duaan hum atau huma, pami istri sareng pamagat lebih ti tilu lebih ti dua hum, pami istri tilu nu maot atau leuwih ti tilu disakaliguskeun nyolatanana hunna tungtungna. Santos doa eta teras takbir kaopat ngaos doa ieu Allahumma la tuhrimna ajraha wala taftinna ba'daha waghfir lana walaha wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا Rabbana innaka ra'ufur rahim. Beres doa eta dina takbir kaopat teras salam kapalih katuhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bari ngalieuк tangan diturunkeun nu palih katuhu. Teras ngalieuк kapalih kenca atau salam kapalih kenca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teras panangan kenca dilungsurkeun. Tah dina nyolatan mayit mah nganggo wabarakatuh. Pabidina netepan fardu atau qobla jeung ba'da teu kenging nganggo wabarakatuh dugi ka Assalamualaikum warahmatullah. Tak dugi kadinya dina netepan salianti salat mayit. Sakitu panginten. Hapunten tina kakiranganana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.